perjuangan ngarintis ieu majelis henteu abrah gadabrah, henteu begitu saja terwujud, teu begitu saja ya. Ieu majelis teh langsung nampak perih ya. Perjuanganana sangat naon butuh itu proses waktos. Alhamdulillah ku pengorbanan ti para senior ya, alhamdulillah ku keyengna para senior ieu majelis terbentuk, ieu majelis terwujud. Insyaallah ganjaran-ganjaran anu tos dikorbankeun ku para senior oge ku sadayana insyaallah teras ngocor ngagolontor ngalir dugi ka yaumil kiamah. Kumargi dauhan Rasul, man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Jalma anu henteu syukur ka manusa, henteu nganuhunkeun ka manusa anu geus mere jasa, maka moal ditarima syukurna ku Gusti Allah. Tanda urang syukur ka Allah teh kudu syukur heula ka anu mere jasa ka urang, khususna ka ibu rama urang ya. Ta peribados oge ngahaturkeun nuhun ka para senior, ka angkatan pertama anu tos berjuang sagala rupana. Fajazakumullah ahsanal jaza fid dunya wal akhirah. Insyaallah kasayan sadayana, jasa-jasa sadayana moal putus moal pegat insyaallah dugi ka yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Cek kolot mah moal mati lamun teu daek meurih, moal boga lamun teu daek usaha. Tah ieu terwujudna ieu majlis ya, terwujudna ieu majlis ku peurihna ti para senior, ku berusaha satekah polah ti para senior oge ku doa khususna ti guru urang sadayana Syekh Abuya Ki Haji Muhammad Yahya radhiyallahu an. Abdi emut setiap nepangan buya pasti buya naros kumaha nu ngaraji, kumaha jamaah, naon wae nu dihanca ku sia, kitu teras buya nyarios teh. Jadi merhatoskeun pisan kana kegiatan anu ku abdi dilaksanakeun, kana kegiatan majelis ieu anu diberjalankeun. Satiap tepang geus kumaha ayeuna jamaah, ngahanca naon ayeuna. Kitu teras jeung kitu jeung kitu buya nyariosna. Saking kumaha merhatoskeun kanu ngararaos. Insyaallah urang sadayana engke di akhirat disamper, dijemput, dipilarian ku habuya. Insyaallah sagulung sagalang sareng mantena memperjuangkeun ajaran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan henteu leupas nyantelkeun hate urang sadayana ka guru-guru urang sadayana. Urang bisa kieu teh lain ku usaha urang tapi ku doa tinu jadi guru ya. Ngandalkeun urang mah amal anu sakieu bututna, doa anu tara diijabah wae ku Gusti Allah, ku wasilah ngaitkeun ka guru, ka abuya sepuh, ngamalkeun wiridan-wiridan ti abuya sepuh, lajeng ya neraskeun ajaran-ajaran abuya sepuh, urang kacandak barokah. Insyaallah di akhirat oge bakal disyafaatan ku abuya. Margina salah sahiji anu bisa nyafaatan engke di akhirat nyaeta al ulama, para ulama. Urang tos pada terang sadayana yen buya sepuh teh seorang ulama besar, seorang waliullah. Insyaallah anu bakal tiasa nyafaatan ka urang sadayana. Amin ya rabbal. Oge pribados ngarasa bangga, banggana kumaha ieu jamaah Gunung Agung Darussurur 27 ya, anu seniorna tos haratam thariqah Qadiriyah wan Naqsyabandiyah ya, tingkatan kahiji dugi ka 27 tos hatam
setiap dinten ahadnya ti payun teh ngabring ka buya ngalap thariqah Qadiriyah wan Naqsyabandiyah. Lajeng saatos beres thariqah lajeng diteraskeun ngalap-ngalap setiap sasi Rajab ayat kursi, bismillah, hizbun nasri, hizbul bahri, alhamdulillah. Walaupun nami nama hatam cek buya teh buya sepuh keur ngahatamkeun thariqah Qadiriyah geus hatam teh cek buya ieu mah karek cangkang naungkul ya cangkang na ge alhamdulillah karek cangkang naungkul diulangi deui tah dugi ka 2 kali ngan anu kaduana mah teu hatam ya anu kahiji mah hatam dugi ka 27 tingkatan anu kaduana mah teu hatam ya teu hatam. Mudah-mudahan gitu amalan-amalan anu tos diijazahan ti abuya sepuh teras tiasa diamalkeun oge urang sadayana saterasna diangkeun sebagai murid mantena. Amin ya rabbal alamin. Oge pidoana insyaallah kaping 2 Juni bade peletakan batu pertama ngabangun pondok tahfiz Quran. Mudah-mudahan cita-cita nu mulia ieu terwujud ya, mudah-mudahan cita-cita nu agung ieu tercapai oge aya dina ridha Allah Subhanahu wa taala. Ieu salah sawios cariosan buya oge doa buya nuju peletakan batu pertama di dieu ya, nuju peletakan batu pertama di dieu abdi dipanggil ku buya cek buya engke tempat sia bakal jadi pesantren gede kitu bahasana dipayuneun jamaah anu hadir di eta acara peletakan batu pertama Gunung Agung ieu. Meureun ieu salah sawios cariosan buya oge doa buya ya. Mudah-mudahan ku dibangunna pondok tahfiz Quran ieu jadi ya aset kangge urang sadayana khususna buya teras ya ngalir ganjaranana oge kanu ngabantos ngalir ganjaranana insyaallah urang sadayana teu lepas tina doa-doa guru urang sadayana teu lepas kenging syafaati guru urang sadayana. Amin ya rabbal. Oge peribados deui ngahaturkeun rebu nuhun ka keluarga Ibu Hajjah Makiyah atanapi eneh anu dipayun ngarintis ti awal namina Al Husna ya, namina Al Husna di musalla di ditu di kontrakan ayeuna ge masih keneh aya. Awal mula itu ya naon langkah demi langkah dakwah Islam ya nyaeta di ditu di Al Husna. Alhamdulillah tidinya itu teras-terasan jamaah nambihan ngaosna oge ibu bapak sanes ngaos sapertos kieu bisa urang kapayun ngaos Quran, ngaos Iqra, ngaos tuturutan gitu. Saurang-saurang ya. Tepika sabaraha jam teh? Dugi ka abdi ge carik oge geus gonta-ganti carik posisina. Saking ku cangkeul ya. Gonta-ganti. Tapi ku bahagia, ku semangat ya, oge ku jamaah hayang bisa abdi oge nya hayang bisa jamaah teh maraca Quran ngarasa teu capek gitu teh nya setiap wengi teras gitu nya dugi ka anu tadina teu tiasa pisan huruf Quran tepi ka tamat Iqra gitu bisa maca Quran ya alhamdulillah ku keyengna gitu eta perjuangan ti ditu nya ti Al Husna teras ngalih ka dieu diteraskeun nambih jamaah teras acara non acara jadi mengaos berhadapanana kusabab seueur teuing ka dieu bikin ka dieu waktos terbatas janten weh Qur'ana abdi nu maca lajeng sadayana nu nuturkeun ya eta awal mulana itu terbentukna ieu majelis ya kawitna Al Husna ari Al Husna mah eta mah nami ti jamaah itu jadi dikocok ya nami ti jamaah muncul Al Husna ari Gunung Agung mah langsung ti Buya Sepuh gitu cek Buya Sepuh ngaranna digentos ku Gunung Agung kumargi di luhur ya
aya makam namina Gunung Agung. Cek Buya didinya aya 2 wali nyaeta Mama Eyang dalam kahuripan sareng Mama Eyang dalam panarosan. Sor Buya gitu. Aya 2 wali di luhur teh. Tak ieu di dieu gerbangna gitu. Matak dinamian Gunung Agung. Mudah-mudahan anu lebet ka ieu Gunung Agung nya kaberkahan doa ti Buya sepuh ya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Eta sekelumit tentang terbentukna terwujudna Majelis Gunung Agung. Urang teraskeun kana pembahasan